Dun, tempo ye urang meuli ieu ye. Alus kan? Gantungan kunci. Kela kela, jang naon bro eta teh bro? Jang anak saya. Lamun anak saya nanya, dijawab ku saya. Papa baru pulang sekolah di ITB. Lamun anak dinya nanya, Pah di ITB teh naon? Institut Teknologi Bandung. Nah, ayeuna kieu amun anak didinya nanya kalau institut itu apa, naon sok? Institut, Ya. Institut, nya institut. Ari cek maneh naon? Aduh, piraku poho pan aya laguna. Kumaha? Institut daun sampe, sanu hitut eta nu ngambek. Sidang dimulai. Ayeuna kuring rek nanya. Saha ngaran teh? Aduh, Pak, isin. Teu kudu era-era atuh. Pok we sebutkeun. Saha ngaran teh? Sumuhun, Pak, nami abdi teh isin, Pak. Eh, naha ditanya ngaran teh make jeung era. Pok sebutkeun. Saha ngaran teh? Aduh, Pak, wantun sumpah. Nami abdi teh isin, Pak. Geus pok deui era. Maneh teh rek ngaheureuykeun dewek, hah? Eta ari Bapak Hakim make jeung ambek-ambekan sagala. Pan tadi teh Bapak naros ka abdi saha ngaran abdi. Ku abdi teh diwaler isin. Da memang nami abdi teh isin. Lengkap nama Isin Surisin Sutarma Wijaya Sutisna. Rek ka mana atuh Mang? Kita tadi hulang-hulang wae. Puguh rek ka rumah sakit ieu teh. Tapi jalanna poho deui. Bingung-bingung teuing atuh Mang. Cicing geura Mang teh di tengah jalan, engke oge tepi ke rumah sakit geura. Nah, bisa kitu Jang. Apan ke Mang katabrak tuluy diantarkeun ke rumah sakit. Di, ayeuna jam sabaraha? Aduh, teuing atuh ah, saya teu boga jam. Eta sugan dina TV jam sabaraha? TV na ge ruksak. Aduh, kumaha atuh teh? Cik setel radio sugan aya. Radio na ge aya nu maok. Jadi kumaha atuh jam sabaraha ayeuna? Gampang, tinggal ieu. Woi, gandeng woi. Geus penting ya, geus jam 1 penting. Teu sopan sia. Tuh kan, jam 1 cek urang oge. Neng, kumaha lamun urang nyewa kamar hotel yuk? Akang tos teu kiat ya, Neng. Ah, mangga wae atuh, Kang. Kunci atuh, Neng, pantona. Ah, kieu ku Neng dikoncikeun. Eh, kumaha upami jendela oge ditutupnya, Neng nya? Oh, nya atuh, Kang, ku Neng ditutupannya. Neng, langkung saya mah urang pereman wae yuk lampuna. Mangga atuh, Kang. Neng, ayo atuh, Neng, ah. Ayeuna mah urang ka nu luhur ranjang, Neng. Nya atuh, Kang, urang dina luhur ranjang. Neng mah kumaha Akang we. Eh, tapi kumaha upami urang teh dilebet simut wae yuk? Hayu, Akang kasep. Tuh, Neng, tingali. Saenya aja Akang tiasa urung dina tempat poek nya, Neng. Tadi aya nu ngalangkung ka dieu, Pak. Kumaha deg-deganana, Cep? Awakna pendek, begang, kira-kira beratna 200 kilogram, Pak. Ke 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 ke. Ari Encep kumaha? Maknya awakna penek begang beratna 200 kilo. Eh, ari Bapak, apanan jelema gelo, Pak? Aduh, kumaha nya? Geuning jurig teh alim ngalih ti bumi teh. Teras kedah kumaha atuh abi sakeluarga teh? Kieu weh, wayahna we ngelehan. Bapak sakeluarga anu kedah ngalih ti bumi. Nanaonan atuh kuring ngeunang anjeun. Saatnya Cangehgar. Euis, kersa teu ka bioskop sareng Akang? Ah, saralangeuk teuing ka bioskop sareng Akang. Paling oge barang lampu bioskop pareum, panangan terus bae ngopepang kawas nu palit. Moal atuh Euis, ah isin atuh. Apan urang teh nu nonton teh tukangeun urang teh anu ningalikeun. Hayu atuh, Urang buru-buru mios atuh yuk, ameh tiasa kengeng tempat pang tukangna. Din, kadieu Din. Aya naon, Mang? Urang tatarucingan ayeuna mah. Sok atuh. Berat mana kapas jeung beurit? Nya berat beurit atuh. Heh, si Mang mah. Udin mah jagoan tah ayeuna ge Udin nanya ka Mang. Ari beusi sakilo jeung kapas sakilo, lamun ninggang suku nyeri mana, Mang? Nya nyeri beusi atuh, Din. Salah atuh, Mang. Nyeri naon atuh? Nya nyeri suku atuh, Mang. Daniel, Naon, Jack? Boga duit teh? Teu boga saperak-perak acan. Karunya uing mah ka maneh, Nil. Nah, karunya ku naon kitu, Jack? Karunya weh, ku sabab teu boga duit saperak-perak acan. Jadi weh teu bisa mangmeulikeun uing rokok sabatang-batang acan. Mangga Kang, proyek kaset naon? Nining Maida, Darso, Peter Pan, Doel Sumbang, Sheila on Seven, atanapi naon sok? Ah, abdi mah peryogi kaset Sheila on Majid, sareng kaset karaokena ceramah Agim, numawi aya teu di dieu nya. Barudak? Iya, Bu Guru. Ari nuntut ilmu teh kewajiban saha? Naha kewajiban ibu atawa maneh? Maneh. Gelis, pamajikan akang, akang teh bade nikah deui, kengeng teu? Oh, papa sayang, mangga teh teuing pami matak bahagia ka papah mah. Rela mamah mah, sok we pah. Ah, mamah teu keberatan pisan mah. Kaberatan kumaha ari papah? Mangga we pah. Mung aya tilu syarat. Tah, syaratna naon wae mah? Nu kahiji, papah teh kudu sayang, cinta, ngalindungin, ngabingbing ka mamah. Mohon. Nu kadua, papah teh kudu bersikap adil ka istri-istri papah engke. Mohon. Terus ari nu katilu naon mah? Langkahan heula bayat aing. Pak, pangyanakeun cai Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kebiasaan teu matut teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare, ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pak, pangyanakeun cai hoyong eueuh je haus. Nah, ari si lain budak teh dikepret sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak. Naon deui? Nya upami bapak bade ngepret abi ka dieu. Punten atuh Pak, sakantenan pangyanakeun cai eueut nya. Pak, abi bade naros ya Pak. Sok jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta parem. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon ta Pak? Teu aya hawa jang dina gelasna jang. Salah Pak. Naon atuh jang? Nah, eta teh ngabuktikeun yen urang teh kirang padamalan Pak. Mang, kopi susuna hiji Mang. Kayak sakedap jang. Make es teh jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi UU. Kunaon jang paku teh dicabutanana? Utang Bapak. Utang saha? Eta utang nu bi emen. Mang, beja Mang. Ka mana Neng? Anterkeun abdi ka pasar Caringin. Mangga atuh hayu Neng. Mang, pos we di dieu. Ah, Neng bet liren di dieu. Dina tempat sepi deui. Kan Caringin mah lebih keneh Neng. Ah, wios we Mang di dieu. Ya artosna, nuhun nya Mang. Nah si Neng teh mayarna make daun. Aing mah tadi ge geus curiga. Naha bet eureun dinu tempat sepi kieu teh. Dasar kunti. Mendingan abdi kunti daripada emang jadi tukang beca. Obrolan tilu pamuda anu pagede-gede rahul. Kamari mah euy kuring hayang ngudut eta mah cekes nyekes gasolin ti Sukajadi bari lempang hurungna di Ciparai. Komo urang atuh basa minggu kamari ngorek di Cileunyi mapai-mapai galengan bari dongko. Nah eta mah Gusti sadar-sadar geus Padalarang meunang belutna oge meuni sakarung euy. Ah, teu sabaraha atuh sakitu mah. Malam Jumat kamari mah kuring lempang sorangan di Astana Gede. Jaba hujan ngarincik. Nah atuh keur kitu teh burudul teh di palebah astana teh kuring diudag kunti sabatalion. Barudak? Ya, Jik sebutkeun lawan kata atawa kabalikan tina soal anu ku ibu rek dibacakeun ayeuna. Contohna saparti jangkung lawan katana pendek. Tah ayeuna upami peuting. Siap, Bu. Upami nangtung? Iya. Benar. Ari hebat. Pintar. Pintar. Salah, pinter mah bodoh. Benar. Bodoh mah pintar. Nah, ari maneh? Nah, ari ibu. Bodoh maneh mah. Pintar ibu mah. Geus cicing ah. Geus cicing ah. Heuh. Ih. Jempleng. Jempleng. Ah. Ih. Aduh Cece, pun lanceuk teh ulina teh kalokalisasi wae pada melana teh. Nah, atuh meuni kadinya wae. Nah teu dicarek. Dicarek mah dicarek, tapi da kumaha meuni tiap wengi kalokalisasina teh. Nah, ari Cece meuni siga lalaki hideung belang wae atuh teu boga salaki teh. Nya eta tiap wengi ka dituna teh. Nah, bet bisa kitu, narek naon atuh kadinya teh. Nya ngajemput abdi, apan abdi mangkal di ditu. Mang, meser lotek mang. Sabaraha hiji Jang? 10 bungkus, nu tilu ladana sing seueur, nu tilu deui henteu lada, hiji deui nganggo engkol tapi samarana sakedik, anu tilu deui lada, hiji deui ditogean, anu hiji nganggo tahu sareng tong asin teuing, mang, anu hiji deui nganggo bonteng tapi teu nganggo kacang panjang, anu hiji deui mang engkolna seueuran nya mang nya, dua teu nganggo toge tapi kerupukna seueuran. Ah, aing mah kajen tutup we dagang lotek teh ah. Pak Lurah, abdi nguping wartos. Pak Bupati bade dongkap ka desa urang saurna. Lis, sadiakeun we endog 2 bongsang, terus da biasa oge ari inohong mah datang ka urang teh mun teu minta hayam minta endog. Da ari sapi jeung domba mah kan eueuh nu boga kan di dieu mah. Da sanes nyuhunkeun endog, Pak. Saurna mah bade marios pangwangunan musola di desa urang, Pak. Heeh, endog ongkoh, Lis. Lurah? Iya Bu Wali Kota. Ari musola di desa aya sabaraha? Sakedap, sakedap Bu Wali Kota. Lis, sabaraha Lis? Musola di urang Lis? Aya opat Pak Lurah. Aya opat Bu Wali Kota. Terus ari madrasah aya sabaraha Lurah? Oke, sakedap Bu. Lis, sabaraha Lis madrasah Lis? Aya 2 Pak Lurah. Aya 2 Bu. Ari Pak Lurah nyaho naon? Meuni kudu nanya ka juru tulis wae. Cik ayeuna kuring nanya, ari ngaran Pak Lurah sorangan saha? Kela sakedap. Lis, ari ngaran saya saha Lis? Jang, kunaon make jeung kokorondahan di rel kereta api? Mabok maneh teh? Muhun Pak, abdi teh nuju mabok Pak. Dah jangar pisan Pak, aduh. Nah atuh make jeung kokorondangan di rel kereta api. Bisi katabrak ke datang kereta api gerak. Lain katabrak-katabrak Bapak cik dangukeun ngiranya ku abi. Abi teh dipiwarang ku pun bapak nya tah menerkeun kenteng ngan abi teh teu nepi-nepi. Nah taraje teh panjang-panjang teuing nya ieu teh. Aduh. Eta mah lain taraje Jang. Rel kereta api. Ari bapak anu mabok teh abdi atanapi bapak. Ari bapa maneh pagaweanna naon? Tukang maca koran. Bonghar atuh ari kitu mah. Bonghar naon tara kebeli beas-beas acan. Kan pagaweanna maca koran, kan jelema seneng atuh ari kitu mah. Maca koran sote pugu dan neangan lowongan kerja atuh. Pak Ijo, kamu tadi makan kacang di sini ya? Bener, Pak. Kenapa kok kulitnya dibuang di lantai? Emang kulitnya dimakan juga ya, Pak? Udah rek nanya. Naon? Kadaharan naon nu haram? Babi. Nu leuwih haram? Babi nu ngandung babi deui. Anu pangharamna? Babi nu ngandung babi deui nya, tapi teu boga bapak. Hei, kamu maling domba ya? Sanes, Pak Polisi, sanes. Abdi mah sanes maling domba. Ah, siang aku. Kamu maling dombanya? Muhun leres, Pak Polisi. Tah, gitu atuh ngaku ari jadi maling mah. Kamu maling opatnya? Henteu, Pak. Da abdi mah ngan malingan hiji, Pak. Cing sumpas ya. Maling hiji bener? Muhun, Pak. Da abdi mah malingna ngan hiji. Indungna hungkul. Ngan ieu we anakna nunturkeun tiluanana. Mana sabaraha kali mandi ya? 3 kali, Pak. Hah? Iraha bae? Kamari, isukan jeung pageto, Pak. Hari ayeuna? Ayeuna mah Sabtu, Pak. Duh, geus ulin ti mana euy? Heuh, ti alun-alun atuh. Naik ieu naon ngaranna teh eta teh Menara Kembar anu di Masjid Raya. Ejana mayar eta teh. Sabaraha? 2000 perak. Jaba liftna naik turun. Aduh, ngeunaheun pokona mah bisa ningali nanaon. Oh, bisa tuh 1000? Bisa. Naikna kana lift nya, ngan turunna ngaragrageun maneh. Bade. Naonkah yang hidup teh, Cu? Kieu Ki, kuring teh keur bogoh ka hiji awewe. Gampang. Pek hidup kudu mutih. Syaratna naon wae Ki? Anjeun kudu puasa mutih. Dahar sangu bodas, dahar endog bobodasna, make baju bodas, pokona nu bodas-bodas we. Tah, terus nu terakhir. Ya, siap Ki, siap. Naon nu terakhir naon Ki? Hidup kudu mawa Mercy bodas hareupeun eta awewe. Kenapa kamu terlambat? Maaf Pak, saya ketiduran pas waktu tidur. Saya bermimpi Pak menonton pertandingan sepak bola. Terus pertandingan itu berakhir seri dan wasit memberikan perpanjangan waktu. Makanya saya terlambat Pak. Kamu mabok ya? Iya Pak, nih tadi habis minum sama teman-teman Pak. Minum berapa botol kamu? Sampai mabok kayak gini, ha? Ah, cuman 2 botol, Pak. Ah, malu-maluin bapak saja. Bapak ini nih waktu dulu minum 4 botol kagak mabok-mabok. Itu minuman dari barat lagi. Wah, jago juga tuh. Emang muda dulu minumnya apa, Pak? Bentar, bapak pikir-pikir dulu apa ya? Oh, kalau nggak salah, nama minumannya adalah mineral water. Ah, saya ini sudah kapok bawa mobil truk lagi. Kenapa kapok, Bang? Nah, kemarin aku bawa truk ngangkut motor, dirampok juga. Ngangkut baju, dirampok juga lah. Ngangkut pasir, sama juga dirampok. Ah, pokoknya aku udah kapok bawa truk lagi. Oh, ini Bang. Ayah, kalau bawa truk ini nggak akan dirampok, Bang. Dijamin. Ah, jadi supir mobil apaan tuh? Mobil sedot tinja. Saatnya Cangehgar. Dasar tolol. Mun mabok teh ulah di jalan atuh. Nah, betul didinya nu tolol. Sakitu ngebut, nabrak teu keuna. Assalamualaikum. Araya. Waalaikumsalam. Emang bade nagih kreditan si mamahnya? Muhun, Mamahna aya teu? Teu aya, mamahna nuju ka Majalaya. Oh, ari Neng terang teh di mana Majalaya teh? Henteu, ke ku Neng urang taroskeun heula ka mamah. Mah, ari Majalaya teh di belah mana? Halo? Halo? Ya, di sini dengan layanan gawat darurat. Dengan siapa di sana? Aduh, maaf dokter, saya khawatir sekali. Ini anak saya nelan pulpen sampai ke tenggorokan. Gimana ya Pak? Tolongin saya. Iya, iya, iya. Sebentar lagi petugas kami akan segera datang ke sana. Oh iya, terima kasih Pak. Untuk sementara, apa yang sudah Ibu lakukan, Bu? Ya, untuk sementara saya nulis pakai pensil dulu. Habis pulpennya ketelan anak saya. Sujang, kunaon bet sasarianeun loba hudang peuting? Mun aya kahayang geuwat tepikeun ka Abah ayeuna, Jang. Ih, ari Abah, pan cek Pak Ustad oge, mun aya kasusah kudu remen ngadua. Hayang naon maneh teh bet bebeakan kitu? Hayang ibu kota Jawa Barat pindah ka Garut, Bah. Moal mungkin atuh Jang kahayang maneh teh. Nanaon kitu sababna? Eta tadi Abah, waktu ngalabetan soal ulangan, soalna teh kieu tah. Kota naon ibu kota Jawa Barat? Ujang ngawaler Garut. Tah ku kituna, Ujang ngadoa sangkan ibu kota Jawa Barat teh ngalih ka Garut. Aya naon Pak ningalikeun wae? Ah, henteu kieu Jang. Bapak mah ngarasa nyaah we eta duit dibeleuman kitu. Coba geranya lamun sapoe beak 2 bungkus we. Pan sabulan teh geus 60 bungkus. Terus ayeuna rokona sabungkusna saeutikna 5.000. Heeh. Nah, sabulan teh meureun 300.000. Satahun geus sabaraha coba Jang? Komo deui 10 tahun. Grapek hitung. Mun eta duit dikumpulkeun, boa bisa kabeli imah jeung mobil. Ari Bapak ngarokok teu? Henteu Jang, da ti bubudak ge Bapak mah can pernah ngarokok. Oh, Bapak gaduh mobil? Ah, boro-boro Jang. Boro-boro mobil, rorompok ge ngontrak keneh Jang. Abi mah mobil gaduh, rorompok ge tos gaduh, Pak. Din, Din. Naon, Mang? Kunaon sih lain teh cicing bet ajurug-ajurugan wae atuh. Pugu Udin teh tadi teh nginum obatnya terus kapohoan teh dikocok heula. Geus we Udin teh ajeng-ajengan dikocokna beuteung. Daniel. Naon Jack? Adi geura. Naon eh? Cenah maneh kungsi nenjo jin. Ari bungkulekan nama mah acan. Kungsi sote nemjo eta we pakaianana. Wah, sia. Kumaha rupana? Ah biasa we, aya nu hideung, aya nu coklat, tapi loloba mah nya nu warna biru jin teh. Wah, hebat maneh di mana eta ningali nu kitu? Di Cihampelas. Jang, mi HP kuda sakedeungnya, mang rek ka cai heula ya. Ali mah, sieun nyongot. Moal, da ieu mah kudana bager. Sieun nyepak atuh. Tara, ieu mah kudana bager, Jang. Moal ah sieun kabur. Ih, si Ujang mah moal kabur. Cek mang ge moal kabur, da kudana bager. Nah, tuh mi warang ditungguan ku abi. Aduh, kuring mah ari masang nomor buntut teh dibalik wae. Nu kamari kaluar 67. Ah, pasti masang 7 genepnya. Lain, kuring masang 42, dibalik kan? Duh, tulung uy. Oh, tunduh. Puguh dudung tuh butuh buru-buru. Tuh, ku Bu Nunung. Bu Nunung nuju udur. Oh, ku Bu Yuyung jug. Bu Yuyung nuju murkusunu. Ku Nunu. Nunu nuju udur huntu. Ku Mumun tuh. Mumun busung. Ku Bu Tutut. Bu Tutut tuh bulurung. Ku Dudu. Ah, geus ah bisi monyong. Wis? Iya, Kang. Ka dieu geres kedap. Aya naon, Kang? Cik pang nyeborkeun kembang tuh di buruan. Hari Akang, tempo Kang, di luar teh pan keur hujan. Nah, ari maneh di tetah teh make payung atuh, tuluy cebor kembangna. Enggak geulis, bager kanyaahna mama. Sok atuh geura leueut obatna, meh gancang cager. Ali mama, obatna sieun pahit. Moal atuh moal pahit, raos obatna coba rasa jeruk manis. Sok coba geura dileueutnya yuk. Mama, cenah rasa jeruk manis. Tapi nah obat pahit ya mah. Muhun geulis, ieu mah tablet rasa jeruk tapi cangkangna. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Habis aku penasaran banget. Siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita. Obrolan beurit awewena. Yeuh, mana geus nyaho kaboga urang nu anyar can? Wah, geus boga nu anyar euy. Cik kenalkeun atuh. Hese lah mun kenalan mah. Tapi urang mau fotona da. Yeuh, tinggali coba. Kumaha? Kasep jeung rada gereng nya awakna. Wah, gagah pisan. Ieu mah atuh lain bangsa urang. Nah, kitu. Yeuh, ieu mah ngaranna lalai, lain beurit. Manehna ngakukeun ka maneh naon? Da ngakukeun ka kuring mah beurit tuh gawe jadi pilot. Anu teu boga tuh ka pilot coba. Obrolan onta jeung gajah. Ngerakeun maneh mah onta? Nah kunaon kitu? Eta susu sadua-dua kalah jadi punuk. Eh, maneh oge. Naon? Bobogaan badak kalakah jadi dina irung. Nyalira wae neng. Muhun Kang. Ninggal foto saha neng kabogohnya. Bangun sedih gitu. Nama diputuskeun nya. Ah, sanes Kang, sanes kabogoh. Sareng teu nembe diputuskeun abdi mah. Malih abdi mah nuju milari. Aduh, kaleresan atuh pami kitu mah. Kaleresan akang oge nuju milari istri ye. Nu leres Kang? Muhun, sumpah. Eh, ngomong-ngomong eta foto saha atuh nu saleresna? Meuni gagah tur kasep kitu. Akang mah janten minder. Ieu mah foto abdi serta acan operasi ganti kelamin Kang. Nyi, nyi orang Sundanya. Mun. Heeh, ari kawan aja Sunda mah moal kapalingan najan dialak paoge tetep we arapaleun lantaran aya ciri khasna gareulis tur aramucuy rupana. Nini geuning apal yan abdi teh orang Sunda. Pasti katawi sina rarai abdi nya ninya. Lain euy, tapi katara tina urut WC-na bau jengkol. Kang, cik punten meser paku sakilo. Mangga mangga. Pada dibungkus wae. Henteu dituang di dieu we Kang. Kumaha dok, si Neng teh peura dugi ka teu aya pisan sorana, sadaya obat terus dianggo tapi anger keneh dok. Kieu ieu teh nya Den. Salaresna mah sumpingna teh kedah ka dokter THT. Ari ieu kasim kuring psikiater. Oh. Tah ayeuna mah kieu atuh nya, urang landungan we ku resep psikiaternya. Mangga atuh dok, tah kumaha carana dok? Urang terapi we ayeuna mah garwana. Engke wengi, uih ka bumi jam 3 nya, bari nyenak hiji istri nu herang mencrang, gerasoknya si Neng teh bisa tiasa deui nyarios aya soraan geura. Isuk-isuk. Ibu-ibu anu bade ditimbang enggal ka posyandu. Sakali deui ka ibu-ibu anu putra-putrina bade ditimbang enggal ka posyandu. Beurangna Ibu-ibu warga RT 10 dihaturanan enggal nyandak bakaran. Sakali deui ibu-ibu warga RT 10 dihaturanan enggal nyandak bakaran. Sabangsaning awi panggebuk kasur atanapi gagang sapu. Margi ibu-ibu di RT 11 ngajak deui tawuran. Hei, dokter, tolong periksa saya, dokter. Saya ini punya penyakit apa, dok? Sebentar, Pak. Saya periksa dulu ya. Darah normal, detak jantung normal, kolesterol pun normal. Coba tarik napasnya, Pak. Penyakit Bapak itu banyak, Pak. Tapi yang paling terlihat itu stroke, Pak. Aduh, dokter, bagaimana penyakit saya bisa stroke? Segerobak aja aku udah nggak kuat. Pak, iya abi bade ngintun surat ka Palembang. Mangga mangga, ke urang timbang heula Bu nya. Waduh, kedah ditambihan parangkona, Bu. Naha? Margi beratna langkung teuing. Naha lamun parangkona ditambahan, beratna bisa ngurangan gitu. Ibu, tos nikah atanapi teu acan, Bu? Nikah mah parantos 2 kali. Nanging duanana ge henteu lana. Nu kadua mah nembe pipirakan 2 minggu kapengker. Nyuhunkeun diparios, bilih kakandungan ti pun lanceuk anu nembe pirak. Mangga atuh sok naik kanu dipan, urang pariosnya. Sok ayeuna mah laanan raksukanana. Tapi dokter, dalah sareng salaki ge abdi mah ari ngalaanan baju lampu teh kedah dipareuman. Daniel, naon Jack atuh? Engke sore Persib ngelawan PSMS ya. Oh, tah rame sih kana tah. Mana nyekel mana? Urang mah nyekel PSMS patina. Ongko cenah mana teh bobotoh, Lin? Heuh, urang teh bobotoh. Nu matak urang nyekel PSMS teh kusabab kuring teh bobotoh. Pan mun PSMS dicekel ku urang mah moal bisa ngelawan. Jadi Persib bisa menang. Imah, sebelum aku mati nanti, aku ingin berpesan padamu. Iya bang, apa pesan abang? Aku ingin kamu menikah dengan Harun sepeninggalanku nanti. Abang ini, kan Harun itu musuh berat abang selama ini. Apa abang rela menyerahkan saya kepadanya? Aku ingin dia menderita seperti yang aku alami 30 tahun bersamamu. Wilujeng sumping akang, bade pesen naon? Aya lotek bu? Aya. Pesen aya 2 porsi. Porsi ageng atanapi alit? Porsi ageng we bu. Sabaraha cengekna? Nu hiji 2, nu hiji 10. Nganggo kangkung? Nya. Nganggo waluh? Muhun. Nganggo engkol? Sip. Bade engkol ti Cina atanapi asli Jepang? Ah, nu mana we lah bu. Kacangna bade direndos atanapi di blender? Kumaha sia we bu. Kacangna setengah mateng atanapi mateng? Goreng sing garing ibu. Nganggo goreng bawang teu? Make atuh kesebelahan. Dibungkus daun cau atanapi di piringan? Di piringan we lah bu. Lisahna margarin atanapi lisah kalapa bapak? Jalantah we kuya lah. Hatur nuhun paseman katampi mung teu tiasa dicumponan. Nah, kunaon atuh? Geus lila-lila geus ditanya kieu tanya kitu teu dilaksanakeun. Punten pisan teu tiasa kumargi teu acan aya jalantahna. Dia ge radio. Urang rek carita sia, bapak urang mah jagoan. Pepetasan sakilo digantungkeun na ceuli tuluy dibeledugeun. Ah, hade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna ya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah geus maot. Iraha maotna? Nya harita we pas ngabeledugeun pepetasan. Duh, pinter. Ngagambar naon Udin teh? Kaendahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambarna? Ieu teh geuning kosong keneh. Aparan bakat ku endahna dugi ka teu tiasa digambarkeun, Bu. Daniel. Naon, Jack? Adil geura. Cik pang ngabahasa Sundakeun. Kalimah lagi bangun, polisi tidur. Keur hudang, polisi sare. Asa teu puguh euy. Ah teuing ah sarua urang ge lieur. Oh, ari eta bohlam nu leutik sabaraha? Hanya eta mah ngan gope ah. Gope ah satingtong we lah kok. Nya bisa teu? Hanya, oi kagak ngerti ah. Apa itu satingtong? Ari gope naon? Gope mah 500 ah. Heeh, satingtong oge 350. Bu, atos ah tuangna cik etang, Bu. Tuangna sareng naon wae, Cep? Gepuk hiji, Bu nya. 3.500. Hon, sareng tempena hiji. 500. Sanguna hiji, Bu. Sangu hiji 1.500. Mahal teuing Ibu sangu hiji nepikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaan, Bu? Kunaon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru teu bisa ngeusian soal matematika. Matak oge nurut kaki. Lamun rek ini sekolah teh kudu dieusian heula eta beuteungna. Sarapan, jadi teu nyeri beuteung. Kang, oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag meuni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, sarung. Naha meuni disadar meuni ngagoloprak kitu nya, Jang? Nya tuh, kan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Ayam. Meri. Asin. Asin. Naha aya sato asin? Muhun, kan geuning aya endog hayam, aya endog meri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Nah, anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya, Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. 300 ditambah 200 jadi 500. Nah, ayeuna 500.000 ditambah 500.000, 1 juta. 1 juta. Puisi hitut. Jalma jujur, jalma nu daek ngaku lamun geus hitut. Jalma teu jujur, jelma nu hitut tuluy nyalahkeun batur. Jalma beleguk, jelma nu nahan hitut mangjam-jam lilana. Jelma nu berwawasan, jelma nu apal. Oh, nu nyahoeun. Bukur-bukurna. Jalma Jalma nu bodo lamun geus hitut tuluy narik napas keur ngagentian hitutna nu kaluar. Jelema nu pedit lamun hitut dikaluarkeun saeutik-saeutik nepi ka disada tit tit tit. Jalma nu sombong, jalma nu sok ngambean hitutna sorangan. Jelema nu ramah, jelema nu sok resep ngambean hitut batur. Mun jelema nu tara gaul, hitutna sok bari nyumput. Jalma nu sakti, mun hitut bari make tanaga dalem. Jalma nu pinter, jalma nu bisa nyirian hitut batur. Dasar supermarket itu bener. Kemarin saya tuh beli semangka di sini. Katanya semangkanya nggak ada bijinya. Eh, pas saya buka di rumah, ternyata banyak bijinya. Saya minta ganti rugi sekarang juga. Ah, tenang ya, Bu. Ibu jangan marah ya. Seharusnya Ibu bangga dan senang membeli semangka di sini. Karena kami sengaja memberikan bonus buat Ibu. Bonus apa? Iya, beli semangka, bonusnya kuaci. Putra abdi mah alhamdulillah tos janten tentara. Ayeuna teh nuju ditugaskeun di Ambon. Oh, sabaraha lami Pak ditugaskeunna? Duh, aya meureun kana 7 tahun namanya. Wah, tos luhur atuh ayeuna pangkatna. Muhun, waktos angkat nama name sersan 1. Kumargi tos 7 tahunan, nya kirang langkung pangkatna ayeuna mah tos sersan 8 lah. Mana SIM? Milarian manuk, Pak. Mana SIM? Muhun, milarian manuk, Pak. SIM, SIM, SIM mana SIM? Muhun, Pak, milarian manuk. Ah, putih langkau. Eh, Bapak perkutut. Mang, meser sirup, Mang. Mangga kasep, seueuran esna tanah pinte. Ah, biasa we. Mung sing seueur sedotanna nya, Mang, nya. Tong hilap, sirupna diamin. Mang, sareng tong ngangge cuka nya, Mang, nya. Hei sekretaris, kenapa kamu terlambat masuk kantor sekarang? Maaf bos, habis tadi di jalan ada cowok yang ngikutin. Ya tapi lantas kenapa kamu sampai datang terlambat? Habis si cowok itu jalannya pelan banget bos. Sembari saklitnov, cik ka dieu. Ya Bu, abi. Ka dieu bager. Ari anjeun teh turunan Yugoslavia nya. Sanes Bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Nah atuh eta ngaran maneh Semari Saklitnov. Oh eta, Semari teh kan singkatan Bu. Tinami Bapak Surtono sareng Ibu Marianti. Ari Saklitnov? Sabtu Kliwon 7 November Bu. Mang, soto campur hiji Mang. Mang Aden. Cing balik atuh Mang jualan soto teh. Kala-kala sakedap jang kunaon kunaon. Ieu tah tingali, aya laleur hejo. Jeung naon ieu teh? Aduh Gusti, aya kodog buntut, aya kuntung rokok deui. Ari Mang kumaha sih? Tong bendu atuh Kang. Da namina ge soto campur. Nya campur naon we sakapendakna kumaha abdi da abdi nu dagangna. Nini, Nini, kadieu geura Nini buru atuh Nini. Naon aki, meni jojorowokan kitu, meni asa rareuwas. Ieu tingali ku Nini, bibir sumur ngegel tali timbaan jeung emberna. Tong hujrut aki, puguh tadi teh jamu sari rapet Nini ti kecemplung ka sumur. Pak Ujang mah engke alim disunatan ku bengkong urang Jepara. Nah, kitu. Sieun diukir. Ah, da bapak mah rencana oge rek ka bengkong urang Cipacing. Sugan we nu Ujang bisa dijieun kawas bedil angin. Aduh. Pak, sebenarnya Pak, etang Pak. Mangga, Sep. Sok, Sep, sareng naon wae tuangna, Sep? Bieu teh tempe 2, tahu hiji, kerupukna we 3. 2000-an Sep lah. Da sanguna mah teu dietang. Nah, 2000-an, nah sanguna teu dietang. Sesah ngetangna hiji-hijina aduh. Ah, sia kanyahoan ayeuna mah ku bapa. Ternyata budak anu dibangga-banggakeun ku bapa teh jadi pencandu narkoba. Narek jadi naon sia teh, ha? Mun hirup jeung narkoba mah, ha? Nari bapa make jeung narkoba segala. Sumpah bapa abi mah henteu. Eta geuning katinggalina ku bapa ngabuskeun tablet kana kopi. Tablet naon eta teh, ha? Tablet turun panas, Pak. Nah, aku naon? Iya, Pak, kopina teu tiis-tiis. Jeruk, jeruk. Mangga nu bade jeruk, jeruk Garut ya asli, asak tina tangkana sanes asak karbitan ieu mah dijamin kareueut. Pokona mah kareueut. Tahu, tahu, tahu. Mangga nu bade ieu tahu Sumedang. Tahu, tahu, tahu. Dijamin pelem. Jeruk kabita hayang pisan. Duh, ningali tahu komo kumerot ngan edas mun meuli dua-duana teu boga jang ongkos balik. Ke ke ke. Ari ieu tukang naon kita tadi teu nawar-nawarkeun. Mang, icalan naon, Mang? Tahu rasa jeruk, Jang. Oh, meser atuh sakantong. Nurutkeun panalungtikan, ngaran kesenian nu hirup di Tatar Sunda teh lobana teh nyokot tina akronim atawa singkatan. Nya. Contohna ye, Ya, sok. Lapidut singkatan tina lawak, kacapi jeung dangdut. Doger Ya. singkatan teh ngadogdog anu beger, ngadogdogan anu beger. Ya. Nah, tarling hitar jeung suling. Tah, ari Tardan naon coba? Kakarak ngadenge euy ari Tardan naon nya singkatan anak kela kela kela. Ah, teu apal teu apal. Tah, Tardan teh kepanjanganna tina gitar jeung munding edan. Kuring mah spesialis tendangan bebas. Geus aya puluhan gol nu asup tina tendangan bebas kuring. Ah, ari kuring mah spesialis gol indah. Komo kuring spesialis gol penalti, ari didinya naon? Ah, ari kuring mah spesialis gol bunuh diri. Kalau saya tentara Amerika, waktu zaman perang Vietnam, eta kabeh tentara Vietcong ditembakkan ku saya sorangan. Wah, saya masih Rambo we. Nah, komo saya tentara Israel di Palestina, pasukan yang melempar batu itu, saya tembak satu persatu. Semua habis sama saya. Oke, ye urang prajurit di Indonesia. Kuring apa maraneh jarangkung badag? Cing, serek nanya ayeuna. Lamun suku saya ayeuna diangkat, ieu ranjau nu di nu suku urang ngabledug moal. Atos tuh ibu ikhlaskeun sing sabar. Da kumaha geuning jodoh mah pati bajag celaka mah. Nanging Allah nu uninga. Atos tuh ibu atos. Abdi mah teu narima. Teu tiasa abdi mah dikantunkeun ku pun lanceuk. Nah atos bu atos bu sing sabar ayeuna mah. Neda ka nu kawasa. Abdi mah teu ikhlas. Nah kunaon atuh ibu teh teu ikhlas kunaon? Abdi mah teu ikhlas. Saha nu rek pangmayarkeun cicilan mobil, cicilan Mio, kartu kredit, imah, listrik, telepon. Inilah tips jalan-jalan di kota Bandung. Saderek urang luar kota, bade jalan-jalan di Bandung, Di handap ieu aya sababaraha tips supados saderek aman sareng nyaman jalan-jalan di Bandung. Nu kahiji, pastikeun mobil atanapi kareta anu ditumpakan leres-leres ka Bandung, sanes ka Surabaya atanapi ka Yogyakarta. Anu kedua, upami tos dugi ka Bandung, tong langsung mondok di bumi batur nu terkenal. Bisi diusir. Langkung sae mah milarian pamondokan atanapi hotel. Anu katilu, upami bade ngajungjung ka hiji tempat, perhatoskeun jurusan angkot atanapi bus kota nu dianggo, ulah dugi ka saderek ti Kopo, bade kadagokeun ngangge jurusan Leuwi Panjang Pulo Gadung. Insya Allah moal dugi-dugi. Anu kaopat, upami bade meser acuk ka Cihampelas atanapi Factory Outlet, tong hilap nyandak artos atanapi kartu kredit, sabab di dinya mah teu aya nu diajukeun. Anu kalima, upami bade jalan-jalan ka BIP, BSM, Ciwalk atanapi ka mall-mall sajen, tong hilap nganggo acuk, tong ngisinkeun nyalira. Hatur nuhun. Di Bandung teh katelah ku tokoh 5A. Saha wae kitu? Kahiji Aa Gym, kadua Aa Tarmana, katilu Aa Boxer, kaopat Aa Laksana. Ari nu kalima saha? Apanan kuring. Punten, Pak. Meser rokok sabatang? Pak. Pak. Punten, meser rokok sabatang, Pak. Pak. Pak, meser rokok. Pak, Bapak teh toreknya. Naon sia? Tarik-tarik teuing ngomong teh. Dek mah teh torek. Rek meuli minyak lain. Sabaraha liter? Halo, Pak. Iya, saya petugas pemantau tsunami di Amerika, Pak. Bade ngawartosan, sakedap deui aya tsunami baris dongkap ke Indonesia. Tepatnya di Pulau Sumatera, Pak. Punten pangadugikeun ka pejabat nu gaduh wewenang dina urusan ieu, Pak. Oh, gitu. Kela atuh nya urang telepon heula. Halo? Halo? Pak, nembe aya pejabat nelpon ti Amerika, cenah tsunami teh bade dongkap ka Sumatera, Pak. Kumaha ieu teh, bade dijemput wae ka bandara atanapi langsung dipiwarang wae ka hotel, Pak? Kumaha, Jang? Loba menang laukna teh? Ah, alhamdulillah, Pak. Ayeuna nembe kenging 2 ember, mangkukna mah malih dugi kenging ka 5 emberna. Ngan basa kamari mah kenging kana 3,5 ember. Bapak bade ngiring nguseup di dieu? Hei, ari maneh nyaho teu kuring? Henteu, Pak. Kuring teh nu boga balong ieu. Eh, Bapak oge teu terangnya saha abdi. Saha? Eh, abdi teh nu kasohor jami tukang bohong. Pokona kieu we, Pak, di daerah ieu mah teu aya nu pang tukang bohongna iwal teh abdi. Dan geus ningali ucing urang can? Acan cih, alus euy, turunan Anggora ti luar negeri. Ah, komo nu urang mah alus pisan turunanna ge. Turunan di mana gitu? Alusan urang atuh. Alusan urang. Turunan naon? Turunan ucing. Kumaha ari sorana TV pareum? Blep blep blep. Kitu nya. Lain. Reup atuh. Lain keneh. Nya naon atuh? Cik, kadiekeun remote urang pareuman TV-na. Tah, kitu sorana TV pareum teh. Mama, Mama, mau ngasih aku uang 5.000 rupiah nggak? Buat apa? Ah, Mama lagi nggak punya duit. Ah. Kalau Mama ngasih 5.000 ya, aku akan kasih tahu Papa ngomong apa tadi sama si bibi pembantu kita itu mah. Ah, yang benar, emangnya si Bapak ngomong apa sama si Bibi? Ya kasih dulu dong aku 5.000. Oh, ya udah ini 5.000 nih. Sok atau kasih tahu si Papa teh ngomong apa sama si Bibi. Sok ngomong sama Mama. Papa ngomong gini. Makasih ya, Ma, 5.000-nya. Iya, si Papa teh ngomong apa? Papa ngomong gini, "Bibi, tolong cuciin mobil." Mang, Mang. Hei. Mang nyungkeun acis Mang hoyong jajan. Oh, Sudin, teu boga duit receh. Ah, si Mang mah pelit. Minta tuh Mang duit, Mang. Eueuh. Eueuh receh. Atuh eta eta nu gedena, Mang. Ye, ari maneh. Komo duit gede apaan receh wae ge teu boga. Hei Jack, kumaha cager Jack? Alhamdulillah. Kumaha tah sanggeus uubar ka Mbah Jamrong teh? Lumayan, aya karesana. Rada sehat maksudnya? Lain, beuki ripuh. Obrolan ucing jeung sapi. Ya, anak kucing, kuring mah teu ngarti maneh mah leutik-leutik geus kumisan. Ih, mending urang ucing daripada maneh sapi. Gede-gede susu ka mana-mana mendi. Eh, bari tadi ku tangan. Mulih di mana, Neng? Kaleresan mulih ti kampus, bade uih ka Bandung. Kuliah di mana gitu, Neng? Di Undip, Universitas Diponegoro. Upami kitu mah sami atuh, abdi oge di Unpad. Ih, benten atuh, Kang. Sami atuh. Unpad teh pan Universitas Pangeran Diponegoro. Wan Abud, saya mah heran kenapa hasil mancing Wan Abud teh meuni banyak wae. Hah, Wan Abud punya strategi naon atuh ieu teh? Ana setiap malam pergi memancing harus memperhatikan posisi tidur istri. Maksudnya gimana? Ya, bila istri tidur miring ke kiri, lemparan umpan cukup dekat, dekat aja. Jangan terlalu ke tengah. Nah, kalau istri ke kanan? Ya, lempar aja sama ente. Harus jauh-jauh ke tengah kolam. Semaksimal mungkin. Oh, yang ngerti. Ya, yang ngerti Wan Abud. Tapi kalau istri Wan Abud tidurnya telentang gimana? Kalau istri ana telentang, itu artinya ana kagak mancing. Saatnya Cangehgar. Anak Semar nu cikal saha? Cepot. Parantika hampaan di rumah sakit? Pispot. Ah, tempat kembang? Pot. Eta ari udar atawa lesot? Copot. Ari nu nyelak dina pipi? Eta kempot eta. Pamicenan haseup dina kendaraan? Naon? Oh, knalpot. Ari eta anu pripot pripot. Tong miheulaan ucing udin. Nanya. Dari Telkomsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener. Ari anak anjing? Anak anjing mah cicik atau kiriknya? Bener. Ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah teu apa. Naon atuh nya ah teuing teu apa. Dok Srimahi beunang, dok Sriwijaya beunang, dok Sriwijeki ge bae. Ah, kumaha maneh we. Dari Telkomsel. Di ulem linggih kararompok Sun. Sisinarieun aya acara naon atuh Din? Bade babagi bon sametan ku abdi tos teu kabayar. San san sun sun bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Hei hei hei. Eta bana anto kade. Anto kana naon Jang? Eta teh kana aspal. Digeleng sia ku aing mah. Dari Telkomsel. Bejana peuting tadi imah Pak Dokter teh rek kabangsatan euy. Heeuh cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru kagerewahkeun ku nu ngarona. Atuh teu tulus ya kabangsatanana nya. Ah henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipireun imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Dari Telkomsel. Ah ari belo teh anak naon? Belo teh anak kuda. Ari eneng? Ih, ari eneng mah atuh anak bapak. Nah, atuh saur bu guru mah eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guru na we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, Udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan proyogi kanggo sakola mah. Kangge naon atuh Din? Pan macana ge can tiasa. Wios we atuh kantun miwarang pangmacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Kabayan, geura hudang geus beurang. Geus beurang kumaha? Geuning di jero kamar poek keneh. Dari Telkomsel. Urang mah rek nyeun dua film, tapi judulna teh nu gagah tapi leuleus. Naon tah judulna? Film nu kahiji judulna Maafkan Rambo Mama. Sedangkan film nu kadua judulna Cucuran Air Mata Hulk. Sekalian we nyieun atuh film nu judulna Selembut Hati Sumanto. Dari Telkomsel. Haji dai ku Mang Kosim. Nah kumaha kitu? Eta tah peditna. Nah pedit kumaha? Eta tah si Mang Kosim ngukut munding ti leuletik nepi ka sakitu gedena teu dipangmeulikeun calana. Nah didinya munding di calanaan kitu. Heuh atuh bae teu porno. Dari Telkomsel. Pak, motor bebek ieu sabaraha hargana, Pak? Eta mah 10 juta, Din. Geuning mahalnya. Mahal kumaha ari Udin? Di mana aya motor anyar 10 juta? Kirangan we atuh, Pak. Kieu we atuh, Din nya. Jug nyieun sorangan ieu ku bapak dimodalan 10 juta. Dari Telkomsel. Rek narahon tetangga kadarieu nya. Kenging wartos ti incu aki, saurna angki teh bade mulung mantu, mani teh wawartos pisan aki mah ka abdi teh. Mulung mantu? Muhun. Ari aki mah teu rumasa mulung mantu. Mun nya oge lain mulung mantu. Aki teh mulung huntu. Tuh, huntu aki hiji coplok. Dari Telkomsel. Mang, mang, sabaraha samangkokna tim ayam teh? 5.000, Neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh, Neng. Tim naon atuh, Mang? Yeuh, tim munding arek. Dari Telkomsel. Din, Nyawa. Rek ngilu newak jurik eh? Jurik awewe atau jurik lalaki, Wak? Jurik awewe ieu mah. Baik, ngilu ah, Wak. Sugan we jurikna geulis. Jeung deui Udin mah resep da newak jurik awewe teh. Geunyal. Dari Telkomsel. Kunaon maneh mawa mobil meni apeng-apengan? Biasa ieu ngudag setoran. Nah lompat ka mana kitu setorana mani diudak-udak? Didinya mah ngabodor teh ah teu rame. Dari Telkomsel. Mak, Mak, tadi nilai matematika Udin kenging 10 da. Alhamdulillah saya diningan anak emak teh. Oh nya atuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku pak guru kitu, Din? Henteu. Nah cek saha atuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegar. Iding, maneh teh geus nyandu ngaroko teh? Ngaroko mah teu nyandu, mun menta roko nyandu. Lila-lila mah ngarokona nyandu, menta roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Aing nu mati. Ah, obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal banto we angger. Nah teu mati kumaha atuh, Din? Ya buktina unggal peutingnya Udin teh teu bisa sare tibra. Salah obat atuh da. Ari hayang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur.